A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi gitunya. Kesimpulan nama harap nasab atau amil nawasib lapad lanteh disebutna harfu nafin harfu nasbin wa nafin wastikbalin. Pangna disebut harap nafi harap nasab, pangna disebut harap nasab lantaran fungsina teh nganasabkeun fiil mudhari nu kata pelanana. Disebut harap nafi lantaran fungsina teh nganafikeun mana fiil mudhari. Artina fiil mudhari anu keur samemeh kata pelan lapad lan manana musbat atawa mujab seperti lapad yadribu. Bila mana geus kata pelan lapad lan jadina si makna fiil mudhari teh nafi manfi. Yadribu mukul jadina henteu mukul. Dingaranan harap istiqbal lantaran fiil mudhari anu awalna ihtimal kana zaman ihtimal kana zaman istiqbal, maka bila mana kata pelan lapad lan mah jadi tangtu karena zaman istiqbal. Awalnya mah yadribu teh bisa lagi mukul, bisa bakal mukul. Setelah aya lapad lan jadi khusus bakal mukul. Si bakal nak dinapikeun berarti moal bakal mukul. La yadriba Zaidun Amron berarti moal bakal nenggel kaki Umar ki Zaid teh gitu. Ngan dina permasalahan nafina lapad lan dina permasalahan maedahkeun kana nafina lapad lan aya dua versi. Versi pertama, lapad lan teh tufidu ta'bidan nafi. Maedahkeun kana abadina nafi. Nafina teh henteu teh langgeng. Ieu kaol salah satu tokoh Mu'tazilah Imam Zamakhsyari. Dina Asmawi kitu, dina Tausikul Kholan kitu, jeung dina kitab-kitab nu lain kitu. Kaul kadua, ieu kaul sahih. Lapad lan teh la tufidu ta'bidan nafi. Henteu maedahkeun kana nafi nu abadi, nafi nu langgeng. Hartina bisa bae henteu nafi, nafina leungit. Maka tina aina tina perbedaan dua pendapat tersebut mengkerucut anu rame dina palebah nafsiran ayat walan tardo ankal yahudu walan nasoro. Lamun keur mengikuti pendapat pertama, versi pertama, walan tardo angkal yahudu walan nasoro teh artina kieu. Orang Yahudi, orang Nasoro moal bakal sukaeun, moal bakal ridho ka anjeun Muhammad jeung ka umat-umat anjeun. Hatta tatap yamila tahun terkecuali atau sehingga mana mengikuti agama mereka. Orang Yahudi, orang Nasoro teh moal ridhoeun ka maneh jeung ka umat-umat maneh Muhammad. Terkecuali lamun maneh geus mengikuti agama mereka. Ieu lamun keur mengikuti kaul pertama. Da tadi bahasana ta'bidan nafi. Lamun keur mengikuti kaul anu kadua, anu la tufidu ta'bidan nafi,
maka bahasana atau artina hanya orang Yahudi, orang Nasoro mewarido ka maneh jeung ka umat maneh. Tapi mungkin gitu. Nah, mungkin baik sebagian atau dina waktu-waktu tertentu mungkin mereka bisa ridho. Artinya kieu. Kalau mengikuti pendapat yang pertama maka akan seperti ini. Yahudi Nasoro itu selamanya tidak akan mau bersatu dengan kita. Selamanya mereka tidak akan menghargai perbedaan ideologi dengan kita. Maka selamanya pula mereka akan selalu berusaha supaya kita terbawa atau mengikuti agama mereka. Meskipun dina zahir mau dalam bingkai suatu negara, tapi hatena tetap lamun pertama kedua, anu pertama. Tapi lamun anu kedua mah henteu. Nah, salah satuna aina dalilna terjadi aina mau mereka tuh toleransi atau satu dalam bingkaian suatu negara seperti dina piagam Madinah. Atau bahkan dina anu lain-lain setelah aina putuh aina setelah aina Islam ieu jaya, orang-orang Kristen ieu eleh, orang Yahudi eleh, mereka itu tidak mau diganggu. Guys, yang penting dewek-dewek. Sehingga aya kafir zimmi, aya kafir mustakmal. Gitu loh. Ya. Kalau mereka itu tetap memusuhi kita, maka termasuk kafir harbi. Sebab kafir harbi ada dua. Aya kafir harbi anu secara fisik terang-terangan menyerang secara fisik. Aya kafir harbi anu secara fisik. Secara aina fisik tidak menyerang kita, tetapi secara aina siasat, secara politik mereka berusaha untuk mengalahkan kita. Kayak lompatna karena munafik, gitu loh. Nah, itu kayak lompatna karena ghazwatul fikri. Salah gimana? Nah, tayu berangkat tina aya kieu nya. Ieu urang keur ngomongkeun keindonesiaan mah. Kalau ulang menilik karena sejarah awal Indonesia dijajah ku Belanda ieu lebih daripada 150 tapi 200 lebih dari 200 nya samanya. Dalam masa-masa penjajahan tersebut banyak pejuang yang berusaha merdeka. Pejuang-pejuang tersebut baik dari agama Islam, dari golongan Islam maupun lain. Sebab anu lain agama Islam kayak semacam negara non orang Buddha, orang Hindu kan tetap merasa terjajah. Sebab waktu kerana harta penjajahan anu jadi tolak ukur eta kan harta. Wah, Indonesia ya rempahna halus sebab kieu bisa nak habitat kieu. Baheula encan aya penjajah. Itu kan aya istilah pertukaran ekonomi antara negara, antara kerajaan. Dan kebetulan di Nusantara ieu rempah-rempahna bahkan naon arana area alam naon sumber daya alamna luar biasa. Akhirnya waduh ieu lamun dikuasai enak ya. Nah gitu loh. Awalnya tidak tukeran eta. Urang kuasai we lah. Harita memang harita keur musim silih menjajah. Inggris ngejajah mana, yang ngejajah mana, pokoknya anu kuat ngejajah we. Sunyung bae tah ngejajah Indonesia. Orang Belanda teh. Maka otomatis yang merasa terjajah, yang ingin merdeka bukan hanya orang Islam. Orang pan di urang ieu kan asalna kan agama anu minoritas anu dominan di negara urang ieu lain Nasoro lain Yahudi.
Buddha di Hindu. Ya mereka pasti terjajah. Nah, cuman selama harita banyak juga yang mati terbunuh, baik di golongan kurang agama Islam maupun di non Islam. Memang secara mayoritas di Islam. Sehingga pinter ta Belanda eta. Sebenarnya mah teu sakumaha kuat. Hai Belanda teh jeung negara urang teh waktu kerja harita teu pati kuat-kuat teuing. Komo harita geus nyebarna wali sanga. Kekuatan ayeuna orang Islam geus luar biasa, cara latih Pak. Tapi pinterna Belanda harita dengan cara ngadu domba. Tokoh ieu jeung tokoh diadukeun heula, geus perang geus capek, asup plus kitu nya. Jadi we pura-purana ngabela kumaha kayak jadi we negara non boneka. Seperti contoh negara-negara harita, negara-negara non kerajaan-kerajaan di negara orang loba anu jadi kerajaan boneka. Orang mau contoh anu jauh, orang ingin contoh anu deket anu memang asal muasalna keluarga orang, asal muasalna keluarga orang di Banten. Aki ti Pandeglang, nini ti Serang ti Pontang. Bisa trujugna abah atau bapak orang dilahirkan di Kerawang lantaran harita aki jeung nini sama-sama ngungsi. Jadi ceritana kieu. Di ayeuna Kesultanan Banten teh berarti saenggeusna Kesultanan Maulana Hasanuddin. Sebab waktu zaman Kesultanan Hasanuddin memang geus aya Belanda. Tapi harita masih kuat. Karena harapan orang encan jadi negara Indonesia pan encan. Jadi itu eleh lepat kadi diri masih ngejajah di daerah anu itu mah eleh di daerah itu masih ngejajah. Termasuk harita ngakalan di Banten. Cara ngakalan di Banten harita waktu jadi Kesultanan teh tilu. Aya Kesultanan saha teh boga anak dua tas sabar. Pokona anu hak meneruskan Kesultanan 2 lancik adina ku bapana teh ku raja pertama teh ditenden dibere negara deui lah geus maneh mah tuh di pulau anu nin kerajaan deui nya. Jadi lancikna neruskeun bapana tah adina dikomporan ke Belanda. Enak amat kan jadi lancip. Nah kita nya anu akhirnya eta si adina ngeberontak. Singkat cerita eleh lah si bapana jeung si lanceukna. Sehingga kayak perjanjian. Belanda ngabantu eleh bapak jeung ayeuna jeung lanceukna terus adina anu jadi raja tapi raja boneka. Sehingga waktu harita keturunan lanceukna atawa keturunan ayeuna bapana anu memberontak ka Belanda ditumpas. Disisir 7 turunan. Lalumpatan lah. Para keturunan bapak jeung lanceukna ieu aya lompat ka Tasik, aya nu lompat ayeuna ka Cirebon, aya nu lompat ka Karawang. Termasuk rombongan aki jeung nini anu harita dipimpin ku Tubagus Ishak. Lompatlah ka Karawang. Aki jeung nini masih leutik. Masih encan karawin. Kapanggih di Karawang eta. Aki jeung nini eta kawin di Karawang. Terus ngelairkeun bapak. Nah eta lah. Lain ku kuat-kuat teuing Belanda eta teh tapi ku cara siasatna, carana istilah mengadu domba. Yes. Terus silih berganti pejuang berusaha untuk merdeka cuman harita masing-masing. Anu ti Islamna anu ti lainna. Sampai akhirnya lahirlah Soekarno. Nah, jawang lah ya. Nah, Soekarno
berpikir lamun ayeuna cara ngamerdekakeun kieu mah moal bisa-bisa. Akhirnya Soekarno menghimpun. Geus lah ngaran-ngaran kalau kita merasa dijajah, geus ulah ayeuna memandang agama naon, urang hiji. Gitu. Hayu bareng-bareng berjuang memerdekakeun. Sampai aya wae Sumpah Pemuda. Gitu kan itu. Sumpah Pemuda itu untuk menyatukan merdeka. Singkat cerita merdeka. Setelah merdeka tentu bikin negara. Setelah negara karena memang waktu harita anu cerdas dan anu paling ayeuna berjasa anu paling cerdas lah. Karena Soekarno itu memang sempat sekolah juga. Di waktu harita kan Belanda ngayakeun sekolahan. Tapi orang-orang tertentu baik, hanya keluargana atau orang ayeuna pribumi anu kira-kira nanti ngelawan. Kakarak sekolah SR kenal. Lama anu kira-kira ngelawan henteu. Nah, ternyata Soekarno malah ngelawan pakai gerakan bawah tanah. Geus merdeka. Maka Soekarno ya kumaha geus kieu. Pertama, saya jadi presiden. Nah, Soekarno baik. Mau jadi presiden Soekarno, iya dia di kumaha. Terjadilah rapat. Negara kumaha ya. Gitu ya. Ayaan usul macam-macam kan. Aya perwakilan ti Buddha, aya perwakilan ti Kristen, aya perwakilan ti mana-mana, masing-masing usulkan. Si Kristen atau mengusulkan jadi kena negara Kristen. Kayak Buddha jadi ke negara Buddha, ke Islam jadi ke negara Islam. Akhirnya waktu harita salah satu anu mewakili Islam, berarti Bapakna Gus Dur, Wahid Hasim. Waktu harita karena memang geus ngobrol meureun ti Jawana, urang usulan tapi kalau diterima. Sebab kan berbalik ya. Lamun dijadikeun negara Kristen cek urang Islam, waduh kana kumaha gitu. Lamun dijadikeun negara Islam cek Kristen kana kumaha dan seterusnya. Akhirnya harta Wahid Hasim mengusulkan bentuk nama karena harita bareng-bareng jadi henteu ayeuna langsung negara Islam tapi bentukna negara Bhinneka Tunggal Ika Pancasila cuma dina undang-undang. Dina undang-undang anu pertama aya kata-kata anu mewajibkan tasrih syarat Islam. Jadi secara nasional aturan-aturan Islam. Rame perdebatan eta. Orang Kristen orang lain kan aku malah menang mana henteu moal. Senajan ayeuna aya Islam ge moal matak dikumakumakeun tenang da di Islam aya kabeh peraturanna. Hampir sepakat. Sehingga setelah harita waktu rapat harita sepakat tinggal diumumkeun. Cuman pas diumumkeun datang perwakilan dari mana teh di daerah wetan ti mana? Di arah wetan ti mana? Anu sama sekali tidak setuju. Kalau negara ini dijadikan seperti itu, maka akan berontak. Akhirnya karena waktu mendesak, esukan mungkin puting diancam. Soekarno inisiatif dihapus beberapa kata-kata, beberapa kalimat. Rame akhirnya. Karena anut Islam pun bukan hanya Wahid Hasim, loba ayat Kartosuwiro dan lain perang. Wah, pengkhianat Soekarno. Orang pada Islam gitu ya. Sehingga terjadilah pemberontakan. Termasuk waktu harita dari orang-orang Ki Wahid Hasim pun atau orang-orang NU pun tidak setuju. Tidak setuju, ia ceritaan di keluarganya. Sehingga Wahid Hasim waktu harita bendu. Pulang Wahid Hasim dalam keadaan emosi. Cuma di perjalanan Wahid Hasim ieu
cerita-ceritaan kolot-kolotnya sepuh-sepuh di daerah dia nya. Wallahu alam paling jeung teu nama. Tapi ieu mutawatirnya. Indana mutawatir teh nya. Sayangna teu tertulis doang. Teu sempat dicatat hanya dari mulut ke mulut. Di tengah jalan Wahid Hasyim ngedadak teu nempo. Wahid Hasyim teu nempo. Wadah, kumaha caritana ieu? Terus balik-balik jadi buta. Akhirnya Wahid Hasyim inget boga babaturan. Waduh. Saha aki disebut. Sebab pernah bareng waktu mesantren di Jawa. Waduh, boga babaturan. Surang mampir. Geus mampir mah kumaha? Mampirlah ka Cibogo ka dieu. Wah, aduh babaturan. Waduh, kumaha ya ta mata? Waduh, ieu. Dongeng curhat wae. Geus anu kieu. Cek saur akif teh. Akang waktu angkat ti bumi teh sehat. Balik kudu sehat deui. Geus didiheula penting. Diobatan, disalatan ku aki sampai sehat deui. Baliklah ka Jombang. Terus ceritalah ka Jombang ka arah mana Ki Hasyim Asy'ari jeung ka kiai-kiai nu lain. Tak gitu. Waktu itu yang NU tidak menerima. Dikatakanlah belum menerima. Tongol LDI, tongol NI, anu frontal. Pemberontakna. LDI berontakna eleh heup ku negara pan. Ieu eleh. Waduh. Ieu lamun carana frontal kos kieu atuh kumaha atuhnya. Akhirna karena memang sebelum ayeuna dijieun NU ge memang geus biasa aya acara musyawarah, acara diskusi ilmu. Sememe ayeuna didirikeun NU teh geus biasa aya bahas masail gitu kan. Justru ayana didirikan NU itu hasil daripada musyawarah. Waktu harita pas negara Arab dikuasai Wahabi. Setelah Wahabi memberontak ke negara Arab, maka kabeh situs-situs sejarah Islam dibongkar sebab musyrik. Termasuk ke harita makom Kanjeng Rasul dibongkar. Rame tadi tak. Negara-negara Islam di internasional menolak, cuman awan didenge. Akhirnya musyawarah di dia ulama-ulama di Nusantara. Dijieun lah tim Hijaz berangkat ke Arab, menyampaikan penolakan dan tidak diterima. Cuman karena memang di dia geus aya non arana diatakeun diplomasi geus dimusyawarahkeun, akhirna aya ancaman teh urang. Sebab memang ti harita sampai zaman ayeuna ge memang aset terbesar aya haji di Indonesia. Anu panglobana berangkat haji ka Makkah Indonesia. Ti baheula sampai ayeuna. Sampai datang ngancam. Ales lah kita mau kurang diboikot. Mau bayar ke pemerintahan haji. Nah, akhirnya itu. Dan mungkin ada alasan-alasan yang lain. Itu awal nata tim Hijaz terus jadi NU. Guys, kurang tunda eta. Penolakan masalah ieu. Nah, rata-rata mereka yang tidak setuju Pancasila anu hayang dijadikan negara Islam, aturan-aturan negara Islam Darul Islam, rata-rata mereka tuh berpendomana karena walantar tuh angkal Yahudu walan Nasara. Hayang aina dijadikan negara kesatuan, emang mereka tuh ridho ka urang? Nah, ada mual pernah ridhoeun urang Kristen ka urang. Da ieu lan. Nah, eta lan teh hapunapin wastikbalin watabidin gitu. Keur pake kawal anu pertama. Gitu. Ternyata
lamun urang nilik tina ayeuna kajian ilmu nahwu masalah nafina lapad lan apakah takbidun nafi atau la takbidun nafi, ternyata ada perbedaan pendapat. Dan justru yang mengatakan takbidun nafi itu adalah pendapat Imam Zamakhsyari, pendapat salah satu tokoh Mu'tazilah. Pendapat yang mengatakan la tufidu takbidun nafi itu pendapat Ahlussunnah wal Jamaah. Nah iya anu aina mereka mau dengan aina Pancasila, mau dengan aina Kebinekaan Tunggal Ika, lantaran memahami lana pakai lan anu la tufidu takbidan nafi, dan itu tentu setelah melalui proses musyawarah yang alot. Akhirnya guys, da kadar gelan ayat eta teh lain non teu tufidu takbidan nafi, aya anu mengatakan tufidu takbidan nafi, tapi aya oge yang mengatakan la tufidu, bahkan yang mengatakan la tufidu adalah qaul sahih. Tapi ayat ieu walantar dua angkal Yahudi wala Nasoro sampai sekarang masih sok digunakan. Masih sok digunakan ku kelompok-kelompok yang ekstrim. Seolah-olah ayat ieu seolah-olah qat'i. Awas baik ayat maupun hadis adilalana teh aya anu dilalah qat'i, aya anu dilalah zunni. Lamun dilalah qat'i teu bisa diutak-atik. Geus pasti A. Lamun dilalah zonni itu masih bisa diutak-atik sehingga akan terjadi perbedaan pendapat. Semacam contoh dina hadis innamal a'malu binniyat. Hadis innamal a'malu binniyat itu dilalah zonni lain dilalah qat'i. Sehingga antara madzhab berbeda dalam menafsiri hadis tersebut. Madzhab Syafi'i menafsiri innamal a'mal binniyat dengan innama sihatil a'mali binniyat. Madzhab sebagian madzhab anu luar Imam Syafi'i lain sihati, innama kamalul a'mal nya binniyat. Sehingga selain madzhab Syafi'i mah niat itu lain wajib tapi sunnah. Eta dilalah zoni. Tah, lamun ngilik kadimah ayat walantar do angkal Yahudi termasuk ayat anu dilalah zoni. Lantaran dina lafad lana saja terjadi perbedaan. Ada anu tufidu takbidan nafi, aya anu la tufidu takbidan nafi. Hanya sok dimanfaatkan ku sebagian orang demi kepentingan dijadikan seolah-olah ayat anu dilalah qat'i. Loba eta nya. Ayat-ayat nu diselewengkeun anu sebenarnya ayat ieu zonni tapi seolah-olah ayeuna qat'i. Tong ka zaman ayeuna, zaman baheula ge geus aya sering terjadi eta teh. Justru ayana aliran Jabariyah, ayana aliran Qadariyah, ayana aliran Mu'tazilah eta berangkatna kan tina orang Islam yang salah memahami ayat Al-Qur'an dan hadis. Tuh. Anu teu pake karabotna, pake di takwil ku sorangan. Eta nya jadi dong kadinya. Tah eta ye nya. Eta ye gara-gara lan aya nu tufidu takbidan nafi, aya di yang bertambat la tufidu takbidan nafi. Urang sapangalaman orang rata-rata penceramah anu sapanggih dukanya rata-rata penceramah atau pakai ieu teh tapi digunakan takbid nafi.
walantar ruang kalau digunakan tak bida nafi. Nanti diceritakan perbedaan pendapatnya. Atuh lajunan anu cek ngadekeun heueuh oge nya. Wah, itu enggak heueuh oge nya. Mereka tuh tidak akan pernah ridho sampai pege. Eta catatan ka katilunya. Catatan kaopat. Ieu lan amil nawasib. Ieu lan amil nawasib. Teu meunang napel kana fiil mudhore anu bimakna doa. Catatan sebenarnya kalimatnya dihitung tuh ayeuna teh kelima kan udah ini catatan deh ya, catatan kalimat ayat terjadi perbedaan pendapat dina prihal wenang jeung henteu wenangna. Dina prihal wenang jeung henteu wenangna kapisah antara lapad lan jeung fiil mudhorena. Versi pertama mengatakan teu meunang kapisah antara lan jeung fiil mudhorena terkecuali darurat.
Versi kedua, wenang kapisah antara lapat lan jeung fiil mudorena hiji ku sumpah, hiji ku sumpah, kadua ku makmul fiil mudorena. Alhamdulillah. Wallahu a'lam.